Bos, udah udah. Aduh, kalau ada santainya anak. Tuh, korek kumpul ayah. Iya cuaca tadi sih tuh. Nah, dia kayak ribut. Tinggal diuing beak aingnya. Gitu, cuma aing teh. Cek. Mana? Kang Dipu. Ayo, siap. Cenah naon, Kang? Teh. Kieu we teh ngadekul ya keur ngadekul. Biasa lah teh. Teh. Ada sagedeung. Kieu teh euy. Urang boga sulap anyar ya. Edek hadiah cobaan. Duh, ya bisa sulap. Mas sehat? Sehat teh. Alhamdulillah Pak RT. Alhamdulillah teh. Teh lah cari. Iya teh, urang boga sulap anyar ya. Sulap rokok. Rada ade kitu. Kumaha carana teh teh? RT mah rokok teh. Mah rokok mah. Cik nempo. Boga ya rokok mah. Kumaha cara sulapna? Dikeun ka dieu. Iya teh ya. Urang teh gasukeun ka dieu. Nah, kita bakal bijil di dieu. Wah, bener teh. Asli. Asli teh. Ilmu anyar. Siap sok teh dagoannya. Urang bismillahan. Sok. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, sup ka dieu nya. Dagoan urang kocok. Ada gitu Cik kayak nyaho. Bisa pindah ke mana eta rokok? Nah, teh, tadi kurang disukeun ka dieu. Tang kesa kedeung bakal di dieu dina wiket bujur. Oh, siap Cik kumaha. Bismillahnya. Empok. Tuh, ka dieu ngarasa. Tuh, nya dari tukang. Tuh, nya Bisa kitu. bener. Bisa kitu ya kata. Kumaha bos nya kitu? Eta mah jagona atuh kana silap-silap mah. Bener tadi eta. Bisa pindah gitu mah caranya. Itu udah jago nah gitu Ya. urang. Ayo neang anjing wa hirup itu butuhin pisan ka maneh teh. Asli. Siap. Kita nu teh penting. Ojek kieu teh nya. Ayo. Padahal mah tadi teh aing teh nipu RT. Wah. Tipunya. Kumaha? Tuh 12 liter mah. Nu bener. Kali atuh. Tuh. Bener euy. Teh, udah deh aing aya udud mah ya. Teh. Wah udud teh. Bener. Asli nah teh. Urang banget. Aduh tadi dibawa mah cangkaangna. Wah, lu bener. Jadi orang bisa udud ayeuna mah. Si RT katipu. Jigo kosong ka mana? Jig bo